Teras panginten kapayun sakedi khususna ti keluarga besar calon panganten pamget mangatras kapayun sakedi teras kang ari pirang kapayunan teras dina kacapina we tinu kacapina mari dah tuh ingit itu. Bismillahirrahmanirrahim. Kasilir kuan cengetih kasurung waktu dah muka pengalas muka wasa jalanan ke orang sedayan. Dulu waktu lurah lu datang namang sanu sampurna. Kuan cengetih supaya rek dinyatakan ke asih janji pasti melaksana janji ajun. Untuk ke guru sunnah rasul pilihan tertarik pada nabi. Kesepian di keluarga besar calon pengantin aduh di babak tradisi urang Sunda Jawa Barat aduh pan langsung kualing sensor si Abu Sapra Kaca pi kawitan durah
Yeah.
ngaut loba jelema ka sareng tamu sok numput di dapur sateh. Kulit tangis para reot. Deket bae ya. Deket lari ngora. Sarwa ke siga dadah pengantin. Anu kulit. Erek ayo. Oh siap. So. Abi re iya 10 album insya Allah. Thank you.
kumaha urang bapak ku tari Rama Sinta Wirujan ngadang mungkin durang.
Langsung mangga kanggo ka calon panganten supada menuju pelaminan kanggo dipoto bersama sareng tim kesenian. Ibu Ramana mangga. Mangga Ibu Ramana di calon panganten istri sareng pamuget.